Saking nagara Piantipura duh anu ngaleut ngengkeing panaleut nyemat-nyemat nyatang pinang ngajug-jug kampung Tegala Arum bade ngiring saya marah blabar kawat aduh jaga sakilat han sakatigas kumangsa Tatsarios di Tegal Arum. Duh. Ia kampung anu tadi nati isun. Iwari ia kampung teh jadi lautan jalma. Pang-pang na di lapang bola. Tisiklukna tisiklukna. Pada sumping maksad badenyak seni lumangsungna saya marab labar tawat adu jago. Marebutkeun Dewi Laila Sari. Memang kajojo kamana-mana kagelisanana ieu Laila Sari. Iye ge. Raja-raja di Satatar Madya Desa ngahaja ngalamar ngiringan saya marab labar kawat adu jago. Duh. Atuh ieu kasempetan teu dianggo ku Lurah Togog teh jumantri. Margi ari Togog mah jalmi napi duit. Manang kabatur teh ningali kana harta kakayaanana. Tara manang kamanusaanana. Atuh. Kanggo daftarna wae dihargakeun mahalna luar biasa. Duh. Rakyat biasa mah teu tiasa ngiringan saemara. Margi pendaftaran nana teka hontal ku jalma biasa teka beriku jalma leutik. Nanging seseueurna para raja, para bupati, para mantri anu ngiring saemara nyaeta ngalawan jago saemara teh yasanis Rakana Laila Sari kakasih Jakarta Milung kayanana. Kadanget ayeuna lumangsungna sayembara parantos aya genep dintena. Duh. Nanging kaunggulan masih keneh aya di jago sayembara nyata Jakarta Milu. Anu memang sakti mandraguna pun jengila papa atau sing pun jana kulit. Dina dinten katujuh. Dina mangca. Pecat sawet. Para patanang parantos aya dina tempat disayogikeun ku panitia. Para penonton parantos ngagimung deui bade nyakseni lumangsungna saemara atuh ieu panitia saemara dilaksanakeun ku Lurah Togog nyalira kayaanan. Surak hambal-hambalan para penonton oke para peminat ningali Lurah Togog jomantri
salakut panitia saembara bakal muka di saembara. Alat dia batur. Lurah togo krawo. Lurah togo krawo. Mangga para penonton bagi akunnya jisim abdi pada muka saembara. Mangga, mangga. Bukade saya marah tegong. Berang yo. Mangga, mangga sekedap dia saya para bakat dibuka. Ya, hidup tegong hidup. Nanging satu acana dibuka supados panitia atanapi para petandang langkung semangat. Disim abdi badhe ngagiring cirling kipun anak Laila Sari. Nyata kaya tengah lapangan supaya para petandang semangat ningalina. Mangga, mangga. Diaturanan kapun anak Laila Sari, diaturanan lingki gelis nyai anak ing anak abah yo jeng. Laila Sari ngalangeor lir macan tenangan. Jadi panempok sadaya nalalaki anu ayah di ipo wengkon. Matak urui katinggali neku kagelisan anak Laila Sari. Tinggali batur mika gelis gitu batur. Cantik gitu. Alah, alah, alah. Tinggali kuku nama kekitek batur. Wah, bling, bling, bling. Perincakan gitu. Dan karena wujud karepan atur dina kabila. Hey, hey. Loh, berjumpa. Kapi atur amade wajik nuhun gelis anak king anak bapak mangaling king nyai mangga bener gelis tak iya pun anak Laila Sari anu banget na nurun ke bapak. Wah, jauh mangga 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 ayeuna urang panggil wae anu ditunggu-tunggu ku penonton nyata jago saemara kakasi Jakat Temilung pun anak banget diaturanan jago saemara Jakat Temilung hidup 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 jago tiba betul kasumanan teka sumedan cepoleng kaparu kauju dahaya. Iya jago saya marah Jakat Temilung jago na nurun ke bapak banget na nurun ke indung. Wah, ke bapak na semaka pihatur bapak diterima ilung mangga diuk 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 mangga mangga nyai semaka unyuk panjenengan rakang diterima nyai tenang mualaya lelaki nubaka bisa ngelehkan akang diawut-awut kuai. Oh, beres.
Ah.
Saya mangga-mangga Jisim Adi bakal muka ya sayembara nangking penonton ulah rariwo. Jisim Adi badai muka nangking penonton ulah raribut. Yang sepanas borokok. Saya mangga nanging satu acana Jisim Abdi ngebewarakon sahasanu kagiliran ngelawan jago sayembara. Dina waktu sana Jisim Abdi badai umat jakal para penonton sedoyo. Yaitu kanggo tiasa ngejaga keamanan sewang-sewangan. Sanaos para petugas keamanan perantos saya. Urang selaku warga masyarakat anu ngabogaan rasa tanggung jawab, urang kudu bisa ngejaga keamanan sewang-sewang. Oke, anu nonton supados tertib, anu pendek dipayun, anu jangkung dipengker. Hah? Tanu hideung mah cenah balik. Aya nu ngontrak kumaha job? Nu ngontrak bayar. Sae mangga-mangga anu icalan tong payun teuing. Tong payun teuing nu icalan pilih ngaganggu upami engke derna ieu lumangsungna sayembara. Sae mangga. Oke, upami tiasa mah ayeuna penonton pameget sarang penonton lalaki upami tiasa mah dipisahkeun wae. Tengarti pisan nih mayo. Lain tengarti, tapi dumasar karena kajadian dinten kamari di Palih Kidul ayah nura ribut gara-gara istri kakodok. Orang mah tara kuda kodok kurang mah. Saya mangga. Dina danget ayeuna Jisim Abdi bade ngadugikeun saasanu kangiliran nglawan jago sayembara. Anu parantos endaptar. Dina pendaftaran Jisim Abdi ayeuna teh aya 30 jalmi. Kursi. Loba imah seubeuh lalajaut teh. Aya 30 jalmi. Sae, ayeuna Jisim Abdi tadi parantos ngocok hasil undian anu kaluar nyaeta nomor urut 18. Nyaeta Prabu Bima Kendra saking negara ujung Meruto. Silakan Pabru Prabu Bima Kendra diaturana. Mang bapak mertua. Ujug-ujug mertua kawin oge urung. Piye kita kan dane kok ngalah ngeyel. Wala Allah Nyai. Laila Sari. Anyir. Bugi gelis bugi deukeut teh bugi katempo ka gelisanana. Alah, punuk poe aing kudu di imah. Punuk mulus kitu. Alah, Gusti nu agung nepi ka gelis kieu Nyai doakeun papap ye. Salira nami Bima Kendra. Leres. Di mana negara ujung Maruta? Mulus. Parantos Tegalara Tegapati. Parantos. Saya mangga. Sok dangukeun jagona. Untuk acan. Nanging satu acan pito tama ieu teh aya administrasi anu teu acan dibayar. Wah, ADM naon deui wae. Mayar naon? Apan atos daftar teh 20 juta. Naon deui? Eta mah pendaftaran. Nanging aya artos anu teu acan dibayar. Naon? Uang konsumsi. Konsumsi sumuhun. Sabaraha? 10 juta. Wah, ieu mah yeuh. Nyatukeun naon 10 juta? Kaminggoling. Tapi kan bae aing demi cinta tah 10 juta nyanak tah. Mangga Bapak Teuwuh. Ah, beres. Atur nuhun 10 juta. Bengar aing. Mene era aing gebleg bapak juga kieu. Matre pisan. Nya nepi ka matre bapak aing. Parantos entu acan. Naon deui? Uang keamanan. Sabaraha? Sami 10 juta. Iya, beres. Loba duit kaula mah tah 10 juta tah. Dileuwihan 5.000 tapi. Beres. Noon, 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 noon.
agung nepi ka kieu-kieuna. Kaning sia goblok. Da ku aing ge kadenge. Keukeur nyaman matak aing ge keur kieu teh keur bebatok sia. Lamun aing modar pan keur sia. Keur anak kabeh oge. Parantos henteu acan. Naon deui uang kebersihan? Nah maka aya apan ieu teh lapang bola tilas podol munding. Oh saya sabaraha 10 juta iya beres. Loba duit nyita akan loba duit nyita. Woi. Aduh. Tah loba duit tah 10 juta tah. Canak. Noon pengar aing pengar. Najis aing jadi jemeng sansara teh. Parantos entos saya mangga. Ieu saya marate bebas. Rek make bedog rek make naon bebas ngan hiji anu teu kenging teh naon mawa pepetasan teu kenging gandeng eta ulah mawa mercon jokro wajib sip abdi madi itu ge pandi Libanon apan tina pepetasan tina beledug aya ka beledug nyai kaula nun kaula ramade waji samangar mangga ramade waji permios mangga nyai Kang, doakeun papa, Beb. Alah. Unuk ieu. Salira we. Iya, beres. Karep jaga demi lu karep. Unuk ieu. Baik, bangga. Munu jauh jeung lanceukna. Waduh, Gusti nu agung. Iya. Mangga sateu acana beto tama antawi jago sareng peminat kedah namprokeun neula panangan. Antawi jago sareng peminat nawiskeun isai marate bersih atanapi suceng itu aya gantar kekaitan saya bangga Bima Kendra Jakat Tamilung saya bangga para penonton asati isen keprok atau gas ganeng awas ya, lamun sia eleh digantung ku aing. Lamun sia eleh aing sengsara goblok. Najis aing jadi semeng sengsara teh. Lamun sia eleh ditek-tek leungeun teh ku aing sia. San loba bebeunanganna teh. Jaka Tamilung, kaula bener anjeun geus teu galara. Kaula tega. Pati tega. Dibasakakeun sela pertula kencana. Sela batu pertula tukungan. Kan sela mas. Sana dia kadik jayamu kaya batu kaya mas aku horowedi suram merata jaya merata maju ayo Oh,
dong. Cina balik ya. Oh, ya. Barangkeun kitu. Ieu Bima Kendra da acan sah disebat eleh. Ah, eta ngagoler atuh. Sanaos bari jeung ngagoler nanging upami jisim abdi ngetang ti iji nepi ka 10 masih kene nambru. Berarti ieu sah elehna. Mangga urang ngetang. Siji. Bangun ayu. Loro. Telu. Bangun saya. Merobot. Limun. 66 pitu to. Oi urang deui oi. Jigana gede kene bogoh ka Dewi Laila Sari nya. Gede kene bogoh ka Laila Sari nya. Bogoh ka Laila Sari? Ya bogoh. Wani ka jago? Barora. Heh, barora. Rekumatu nyamantong. Balik kanan yang an awewe nu hese. Di CR ge loba kene. Sae mangga. Bima Kendra saking negara ujung meruto parantos bobor karahayuan. Patanang anu salajengna nyaeta Prabu Udak Setegal di negara Bata Merah mangalege. Raja tapi jorok nyebreng di mana wae nya saha ngaran aing Udak Setegal lamun lain kapimeto haeun diawut-awut ku aing di daerah opo iki ujug-ujug nesu opo naon ujug-ujug marah-marah piye iki ye dengekeun aing teh daftar teh poe kahiji euy daftar teh poe kahiji aing teh daftaran teh malahan nomor 2 dituliskeun narita. Geus genep poe ka 7 ayeuna kakara aing ka giliran kalawan jago. Menang leuleueur tina ulian nya. Sanes kengeng leuleueur tapi pan hasil undian teu tiasa dikepona deui. Menang leuleueur siapa aing nyaho. Nya sawios satuna penting anu parantos aya beak sabaraha aing nyatu di dieu goblok. Tilu 7 poe. Maneng aing mah jeung Udang. Nya anu penting parantos aya nama ngiringan. Mana dak jagona haling. Untuk acan aya administrasi anu teu acan dibayar nyaho aing ge. Kabehna 30 juta. Uang konsumsi, uang keamanan jeung uang kebersihan tah aing geus sadiakeun tah. Tah mana bawa gubuk sia. Paduli aing mah teu naon. Baik mere hajat meleg. Rek hajat meleg rek hajat nyunatan paduli. Nu penting beungah. Haling. Haling. Dak gore cari hamna tuman si goblok. Awas sia lamun sia eleh digantung ku aing goblok sia. Teu sudi sia eleh. Tenange atuh, da ieu teh saya marah teh lain jadi bumusuhan. Kaitu nama nyamungkeun silaturahmi. Wis. Lawan.
Orang aja. Hei. Si goblok. Kurang woi sap. Iya musik. Woi. Rek molo mari gogobrok ye euy. Hayang kawewe tapi letoy euy. Oi. Dileuncah heula tuh euy. Kurang aja sa woi sap. Woi. Woi sap. Teuing sakae make nya ngahina lamun kitu turun gelut jeung aing kabeh turun. Nguningakeun ka Prabu Udak Setegal ari anu nonton mah bebas. Bade moyok, bade muji eta hakna penonton. Sekali-kali teu kenging nyekseukan anu nonton. Margi nu nonton mah bebas. Rame lalajo, terame balik, boga duit jajan, terboga duit nganjuk. Eta anu lalajo, sekali-kali tekengeng nyekseukeun anu lalajo. Kabina-bina teuing sah. Balaga di lemur aing, ya aing keamanan goblok. Kabina-bina teuing ngaran aing Dahlan ye. Diawut-awut ku aing sah kabina-bina teuing ka aing teh. Kabina-bina yeuk topi teh goblok teh. Awas ku aing, macem-macem ku aing disiksa naga aing. Kabina-bina teuing awas ya, ha. Dalamun murah mah hargana aing miluan saya marah goblok. Kan mahal we 20 juta aing euy. Mit-amit mending meuli motor genep euy. Awas ku aing diamuk ye, hangcip ye hangcip. Bener-bener teuing sia teh. Saya tuh
balik kanan, gerak. Sebut tidak becek air maju jalan gerak sekarang apa beres benar-benar ahli lo bro. Sakti mantra guna puncing lah papa atau sing penyedak kulit seerpa tanang jadi pacunang buka dijaya anana irja kata milung itu ucaring carita. Kenurang tenden dihan dalam hiem gesan sampurin cagurang tunda dihan juang siang gesan alain paranti nyokot ninggal genge bakal gesam berding. Acarios di kampung anu nyingkur sisi gunung katelah kampung tumaritis desa kenal gorowong panganyerkanana hiji sepuh nu parantos kasipuh ku pangawaru kaasah ku pangabisa ka patri ku pangarti senyatane ki sabda palon lurah Semar kudah kawana anu kiwari kula warga Semar teh nuju rengating penggalih nuju sedih prihatin umargi anu tadina keluarga Semar teh estuning dipikah hormat ku salarea ditumaritis nanging kiwari kula warga Semar teh estuning pada ngajauhan pada mikageuleuh malahan ku ceceb-ceceubna seueur aya tatangi anu pinah ditumaritis alim saampar sareng kula warga Semar Badranaya. Gara-gara nya eta putrana Semar anu cikal Astrajinga iwari jadi robah adatna anu tadina gede heureuy anu tadina estuning pikaresepkeun kiwari ieu Astrajinga jadi jalma pikageuleuheun teu kaopan teu payaan gampang kasinggung Astrajinga sok ngadak-ngadak ngamuk ditumaritis ari ngamukna teh kadang-kadang sok ngaruksak tatanen atuh seueur kebon sampeu anu awut-awutan kebon jagong anu awut-awutan pare dicabutan deui balong dibedah-bedahkeun kitu ngamukna ieu Astrajinga. Tuh ya Semar Badranaya rengating penggalih kaya nana yang kulan wa tadi kainung silaing gitu ucu kurang badami anak kain jadi kia ayana lengiten naik jai lengiten anak dewek jadi kia ayana melampaui rasa lama.
Kumaha saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan purunyung tahun semohon sok mineng ka Bandungan sanajan manusia ngalamun selaput umur kahayang patema-tema karep hanteu reureuh-reureuh angin kadar tinu kawasa nu bakal kasorang jeung karanapan saperti anu karanapan ku Uwa Ucu. Duh, na kumaha teh? Heeh, jauh tanah ka langit Uwa teh Ucu. Naon teh Uwa? Lain agul ku payung butut da ieu marek ngomongkeun teh nu sanya na. Cobi kumaha Uwa? Tadina mah Uwa teh kulawarga teh estuning dipikahormat ku balarea Ucu. Da semohon atuh. Tatangga ka Uwa teh tawado. Tapi ayeuna mah eta teh kariwaasna Ucu. Na kumaha Uwa? Nu tinggal kari urutna. Duh. Nah, tiasa kiwari mah tatangga ka Uwa teh lolobana anu migageuleuh Ucu. Duh. Nah, tiasa kitu eta Uwa. Pada ngomongkeun Uwa teh Ucu, lamun papangih jeung tatangga ngabalibiran batur teh mung paamprok jeung Uwa. Duh. Hai si lain can apa? Teu acan. Gara-gara si cepot apan jadi unggah adat Ucu. Nah kumaha akangna Uwa? Jadi teu kaopan teu payaan. Oh kitu. Tatangga loba nu laporan kebona diawut-awut ku si cepot. Alah eta. Naon maksudna atuh nya wae eta? Teuing naon maksudna anak aing deuleu Ucu. Tapi parendenek itu Ucu genteng-genteng ulah potong sanajan begeng ulah digotong Uwa muarek nyalahkeun teuing si cepot meureun Uwa jadi bapak can bener ngadidik jeung ngatik nu jadi anak eta da sagarupa ge lamun anak soleh teh kuma inung bapana nya Ucu kulu mauludi yuladu alal fitro. Satiap anu dilahirkeun teh kaayaan bersih, Ucu. Semohon Uwa. Kuma inung bapana rek dimajusikeun, rek dinasranikeun, rek diyahudikeun. Leres. Meureun dewek kudu introspeksi diri we. Can bisa ngadidik ngatik anu jadi anak, Ucu. Ah, percanta. Oh. Ma. Kakang Semar. Kadieu, Ma. Duh. Aya naon panutan? Damang kaula Kakang Semar. Kumaha wae ieu teh Kakang Semar anak urang. Bawa meureun si cepot teh Kakang Semar tirideueun ka kaula. Pedah kaula inung sampeuran. Ah, moal mah aye kadinya mah. Karaosnya. Kunaon atuh urang talek téh mah nya urang tanya. Ya. Ka mana silawala? Aya urang sauran. Saluk Kanjang. Mangga. Akang. Kang. Kulan itu disaur ku bapa kalepet cenah eta. Nepi ka ngariweuhkeun ti aing boga lanceuk ampun. Ya itu mah kota segruk deui. Mah mah segruk deui nangis segruk deui nangis kamari mah getihan lamaina teh mah. Kunaon cenah eta? Wangsul teu mulih ti pasar di Baledog deuleuk ku tatangga ku senal. Gusti gara-gara lanceuk aing jadi gelo lanceuk aing. Ramat kamale. Semaka pihatur Buya. Nuhun Jang. Tekantun atau semaka pihatur ka Umi. Aduh, eta. Nuhun dawala mana lanceuk maneh. Duka atuh mah. Si Gareng mah punung bapak. Di Baledo ku sapatu ku si cepot.
Nah gableng sepatu, sepatu tatanga. Anyar meuli di paledogeun ka si Gareng, pedah nganyuk pulsa teu mere. Si Gareng nepi ka bangkrut dagang pulsana. Udah dianyukan wae bulan ceukna. Ka mana ene siapa tuh ka bapak kumaha atuh ieu teh, Pak? Kajadian nepi ka kieu ieu teh kumaha? Si Aka ieu jeung bapak punten ieu teh bapak teh rada cicingeun patelat ieu teh. Hare-hare wae. Yeuh, Aisyah nyalahkeun aing. Ieu teh kumaha pun lanceuk teh, Kak? Tatanga loba nu protes tuh, Guru Taslim tatanga. Kumaha, Kak? Protes ranginangna digeleng ku ojeg. Oh, nah kalakuan si Aka. Nepi ka bubuk ranginangna. Oh, paling geus dibeuli teh ku batur. Diawur-awur di jalan. Guru Taslim. Guru Taslim keur ngajar di sakola, jepret pantona dikunci ti luar. Tilu poe teu kaluar-kaluar. Atuh kana janela luncang. Si Cepot pan jadi rada kieu. Puguh adatna teh na teh. Nini-nini dibeberik. Naon cenah? Ditewak rek di istrika cenah mae cangker kulitna. Ah, nah kalakuan teh eta. Bu dulu itu. Takaup ayah hayam beak usaha ku si Cepot. Uluh ayah entok beak usaha ku si Cepot. Ayah meri beak usaha ku si Cepot. Takaup ayah enok beak usaha ku abdi tamah. Sarwana gitu Pak. Abdi manu aneh mah Pak, si Cepot tiga nu gelo naon tangkal kalapa di pelitur. Kebayang bapak tangkal kalapa di pelitur? Ulu ulu ulu. Cenah ka dieu si Cepot. Ulan, cenah ka dieu jang. Oh, saya mangga. Hayo. Hayo calukan. Alim si nonyok ah. Wah sokai ai A A lain kok kerowokan teangan teangan itu bisa di siun siun di setrum bisa di wahangan non teh teang A non takening eta kening ayah eta di mana A iya di kolong. Coba karena naon di kolong. Jangan receh. Kerudak-kerudak entong. Hmm. Kadieu ceuk bapak. Bapak na weh ditak ka kolong. Coba. Tuh, bapak. Bapak pangarang ka kolong. Moal asup bapak memontok. Bapak di pangarang ka kolong emangna bapak teh entong nya panya. Eta mah ceuk sia goblok sih teh. Astra jinga barang adangu kula wargana parantos kieu. Ngagebrai kasadaran anak ya asra jingga rewas karirih nakin ngerasa dosa anu luar biasa ningal ingkang rama ingkang ibu oge sadaya wargi na kiwari parantos jahit manah na maksad ya asra jingga bade babalik pikir mentah hampura ka ingkang rama. Pak Jang Bapak Astra Jingga Ma anaking anak Ma kasep Astra Jingga kunaon ya teh kunaon ayana kunaon jeung Bapak ayana kunaon jate kunaon jang kunaon kunaon jang anak ing anak maja ma demi Allah lain ku ma lain ku ma
ke kuping ku abdi tadi pedah mak indung sampuran demi Allah mak mak parantos dijadikan indung lahir batin ku abdi mak. Kunaon atuh cuan anak anak mak? Kunaon jang? Kunaon Aisyah kunaon ni teh? Kunaon atuh a? Geuning si goblok ah. Teh aya ngobrol jeung sia aing. Cempelak ka aing teh. Oh, Pak da kitu wae, Pak. Geus jang-jang cicing jang. Cicing jang, cicing jang. Kunaon, Cuk? Pek gerawak sabalaka. Ge, sia kedah pa hese ngomong abdi, Pak. Ah sok didaguan ku aing. Alun dotohan